asal-usul Lu William, kira-kira puluhan tahun abad katukang di Kabupaten Bogor aya wahangan nu gede kacida. Ieu wahangan teh geus kakoncara loba laukna. Dina hiji waktu aya jajaka nu ngarasa panasaran hayang ngabuktikeun naha bener di eta wahangan teh loba laukna. Atuh manehna ngahaja datang ka dinya pikeun ngabuktikeunana. Manehna nyiapkeun parabotan pikeun engke nguseup di eta wahangan tea. Bebekelana oge ku manehna geus disiapkeun cek beja jajaka eta teh datangna ti Sukabumi. Sadatangna ka eta wahangan, tuluy weh manehna tatan-tatan pikeun nguseup. Bener weh, barang clom useupna dialungkeun, ari giriwil weh useupna aya nu nyantok ku lauk nu gede. Atuh tiap ngancelomkeun useupna ngancelom giriwil, clom giriwil. Atuh si jajaka teh ngarasa betah nguseup di dinya. Barang manehna rek ngancelomkeun deui useupna ayeuna mah eueuh nu nyanggut useupna teh. Ngadaguan kesel, geugeuh weh useupna eueuh nu nyanggut. Atuh tuluy weh useupna ditarik. Tapi barang ditarik bet pageuh kacida useupna teh. Si jajaka teh neangan useup cadangan. Maksudna, lamun aya useup cadangan, useup nu ditarik pageuh tea kumanehna rek dipegatkeun. Tapi useup cadanganana tea teu kabawa. Kulantaran ngarasa lebar kana useup nu ditarik pageuh tea. Nya manehna turun kana eta wahangan, mimiti disasar caina deet. Keukeuh teu kapanggih. Di mana useup teh ngaitna keur anteng nyasaran useup. Teu kanyahoan wahangan nu keur diturunan ku manehna teh bet jero atuh ngan karelep poe manehna ti karelep. Barang manehna inget naha bet geus aya di hiji wawangunan nu pohara agrengna sing jajaka nginget-nginget di mana manehna aya. Teu kanyahoan di mana jolna ujug-ujug aya putri nu geulis kacida. Sang putri teh nanya ka si jajaka di mana asal saha ngaran jeung loba-loba deui pananyana teh. Tapi hiji ge teu aya nu teu kajawab sebab eta si jajaka teh geus ngarasa katarik hatena ku kagelisan sang putri. Atuh sang putri ge kitu ngarasa katarik ku si jajaka tea teu lila kawin we si jajaka teh jeung si sang putri. Salila ngawangun rumah tangga jeung si sang putri, si jajaka teu sadareun manehna aya di alam nu beda. Dina hiji waktu si jajaka bebeja ka sang putri yen manehna hayang balik heula ka lemburna. Ku sang putri diijinan ngan aya saratna cenah. Upama geus tepi ka darat si jajaka teu meunang ngalieuk ka tukang, bungah hate si jajaka teh. Sarta manehna janji ka sang putri yen lamun geus tepi ka darat moal rek ngalieuk ka tukang. Nya tepi wae ka darat si jajaka poho kana janjina teuing kunaon manehna bet ngalieuk ka tukang. Barang dilieuk bet lain gedong anu agreng deui tapi mangrupa hiji liang nu kacida gedena. Si jajaka inget deui kana kaayaan dirina manehna ngabiri gidik jeung ngarasa sieun kacida. Komo barang tadi ngalieuk teh bet katempo ku juru panona aya oray gede asup kana eta liang. Teu anta parah deui ngan berebet we manehna lumpat bari jojorowokan menta tulung. Inget-inget geus pada ngararayang ditarulungan ku urang lembur. Sagala kajadian nu kaalaman ku manehna dicaritakeun ka urang lembur. Si jajaka janji dina jero hatena yen moal rek datang deui ka eta tempat. Tapi sabenerna mah lain ngan si jajaka wungkul kajadian saperti kitu teh di Mubibana. Loba nu ngaralaman saperti kitu. Malahan mah aya nu nepi ka henteuna. Untung weh si jajaka bisa selamat balik deui ka lemburna. Nyati harita ku urang lembur anu aya di dinya eta tempat teh dingaranan Leuwi Liang. Hartina leuwi nu liangna gede kacida. Kiwari Leuwi Liang teh mangrupa hiji kacamatan di Kabupaten Bogor.